Halo, ya terima kasih atas kunjungannya Pak. Ya nanti saya akan saya hubungi kembali ya. Mas. Aya busi. Kulana non? Aya busi. Oh busi. Busina jang mobil atau jang motor? Di mobil. Harganya sabaraha nya? 30.000. Aduh, mahal teuing. Busi mobil bae 30.000. Nu murah aya lain. Nu murah aya siaan erek KW hiji, KW 2, KW super, tanu original. Nu ori wae tuh. Originalnya. Nu orina erek nu lokal, impor tanu ori second. Nu impor, impor, impor. Oh, tapi impor naik nu lokal ti Jepang, ti Itali, ti Jerman. Lokal, lokal. Lokal naik nu ti mana? Ti Kuningan, Cirebon, Garut, Tasik. Ini lah, anu sih Cirebon be. Cirebon biasanya barang-barangnya aralus. Di Cirebon. Ya, ek nu nadus batangan tanu reject super. Reject super. Nu kumaha? Nya reject super, perusahaan kan biasa sok aya barang cacat tapi alus keneh jang dipake, erek moal. Reject super lah. Ek reject super, ek rujak rujok. Terus reject superna ek nu ti perusahaan mana? Abadi Jaya, perusahaan Sinar Mandiri, Tamega. Geus nu mana wae lah. Nya nu mana teh nu mana, ulah gogorowokan kitu, biasa wae cekoplok. Geus karep teh nu penting mah alus. Nya geus tungguan di dia. Ih, aing mah capek-capek teuing aing. Tah kitu mun tah tadi. Ieu sabaraha? Eta nu mimiti 30.000. Teu jadilah aing meulina. Ini Pak makanannya. Tunggu, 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 tunggu. Ya Pak. Saya kan kasih uang 20.000. Kembaliannya mana? Ini kan 15.000, naik angkot 4.000. Ini nih, ini nih. Udah jadi OB, gak jujur pula. Saya kan kasih uang 20.000. Ini makanannya 15.000. Naik angkot PP 4.000. 1.000-nya lagi mana? Ya Allah, pada geser ribu, astaga. Mana? Lecek Pak, kena hujan. Ya udah nggak apa-apa sini. Ah, lama. Apa? Mau minta tip? Gak ada, gak ada, gak ada. Ini buat parkir tahu. Ya Allah, ting siam mana koret-koret ting si jadah teh. Ngomong apa kamu? Anu Pak, saya ikhlas kok beliin makanan buat Bapak. Benar kamu ngomong kayak gitu? Benar Pak. Soalnya saya gak ngerti bahasa Sunda. Ya Pak, itu Pak artinya saya ikhlas beliin makanan buat Bapak. Awas yang ngomongin aing di tukang. Ih, sia cenah teh ngerti bahasa Sunda. Jadah teh si mecek aing betul monyet. Ini makanannya Pak. Kepake 18.000, kembalinya 32.000. Iya makasih. Kembaliannya buat kamu saja Apip. Semuanya Pak. Iya betul. Terima kasih banyak Pak. Sebentar Apip. Ya kenapa Pak? Ini makanannya buat kamu saja, nggak apa-apa. Makanannya juga Pak. Makasih Pak, makasih banyak, makasih. Ya sama-sama, sama-sama. Kamu harus tetap semangat. Salam super, penuh semangat. Makasih. Ya Pak, ada apa ya? Tolong beliin saya sate Madura ya yang di ujung kantor ini, yang ramai itu tuh. Baik Pak. Bentar dulu, ini belum selesai. Itu kan sate Maduranya biasanya kan pakai bumbu kecap ya, yang ada iris cabenya gitu. Saya nggak suka tuh. Gimana kalau pakai bumbu kacang aja? Jangan lupa. Tapi kalau pakai bumbu kacang nggak enak. Itu namanya sate ayam ya. Gimana kalau bumbu kacang sama bumbu kecapnya disatuin ya? Ya. Terus jangan lupa bilang sama abangnya cabenya 7 biji aja. Ya udah saya langsung beli aja ya Pak. Oke sip. Oh iya, bun. Duh, kayaknya beli satenya nggak jadi. Soalnya kemarin saya habis cek ke dokter, katanya jangan makan sate dulu. Mie ayam aja lah. Beli mie ayam aja Pak. Iya tuh enak tuh mie ayam. Iya tapi ngerebus mie-nya agak lama ya, biar mie-nya bener-bener mateng. Ya udah kalau gitu saya catat aja ya, takut lupa. Ya udah catat aja. Sama dagingnya ya, saya mau ayamnya aja yang diiris, nggak disemur. Terus ngerebus sawinya jangan dibarengin sama mie, nunggu mie-nya matang dulu. Sambalnya 2 sendok aja, sausnya yang dibanyakin ya. Udah gitu aja. Oh udah, kesip. Saya berangkat dulu Pak. Bun. Iya Pak. Kayaknya beli makanannya nggak jadi deh. Soalnya saya ada janji mau makan bareng sama pacar saya. Nggak jadi? Iya nggak jadi. Saya mau minta air putih aja yang di dus tuh. Air putih Pak? Jadi nggak jadi beli apa-apa? Iya nggak jadi. Sini duitnya balikin lagi. Maaf Pak, sengaja. Habis kelihatan sih. Ini Mas, ikan buntalnya. Wah, jadi makin lapar saya ini. Itu harganya 65.000 Mas. Oh, berarti udah kamu talangin ya? Iya, kan Mas ngasih uangnya 50.000. Saya talangin dulu pakai uang saya sendiri, 15.000. Oh ya udah, makasih ya Pip ya. Kemarin juga Mas beli stik pindangnya. Heeh. Itu kan harganya 70.000. Mas kan ngasih uangnya 50.000. Saya talangin dulu pakai uang saya 20.000. Pakai duit kamu? Iya. Oh, udah ya kemarin ya? Iya. Oh ya udah kalau gitu makasih ya Pip ya. Iya, sama-sama Mas. Apalagi? Kemarin Mas beli stik ikan pindangnya, saya talangin 20.000. Iya, udah kan kamu talangin? Iya Mas. Pakai duit kamu kan? Iya. Ya udah makasih. Iya, sama-sama Mas. Makanya saya bilang makasih, kurang makasihnya. Iya. Mau saya tambahin? Makasih, makasih. Udah banyak. Apalagi? Uang saya Mas. Oh, jadi mau hitung-hitungan, hah? Mau hitung-hitungan? Ya udah kalau gitu saya telepon bos ya. Katanya ada karyawan yang hitung-hitungan. Ya udah, selamat makan Mas. 20.000. Iya, Pip.